Para mitra nuju ngadangkeun dongeng nuju luna ingkar karangan Koswara. Mang Jang haturkeun nuhun para wargi, sapunten ieu para wargi dina carios nu paros kalangkung. Mang Jaya para mitra pernah ngadugikeun nya tanapi nyebatkeun yen diupload tiap jam 8 enjing-enjing atana sareng jam 8 wengi lepat para mitra. Nu enjing-enjing mah jam 10 para wargi, buktosna jam 10, memang di kapungkur ge jam 10, lepat Mang Jaya we. Aduh, apunten para wargi apuntennya. Jam 10 enjing-enjing sareng jam 8 wengi gitu. Sadinten 2 kali para wargi. Aduh, gitu. Benten sareng nuang obat teh benten teh nuang obat teh 3 kali. Tapi aya oge nuang obat nu sakali atau 2 kalinya aya. Aduh, dengan umumna nuang obat mah 3 kali. Ieu para mitra enjing hiji, para mitra siang hiji jengker sore cenah gitu. Aduh, maksudna mah hiji kanggo keur sore, sanes jengker jengker sore. Hiji jengker sore para mitra, hiji deui jeung kangge keur tapi naon teh hiji deui ieu kanggo sore maksudna begitu nya para wargi. Aduh. Maka dongeng urang teraskeun ingkar karangan ke Koswara dina bagian kagenep wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna ingkar. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna nincak bagian kagenep. Dina akhir bagian kalima urang sami-sami ngabandungan. Anu mana para mitra sadaya sabada Mang Amud nepangan pahamja. Hasil tina cariosan atanapi nya kitu obrolan. Si horeng paham teh nyaeta ramana jangnana atanapi cepnana teu doa upama cepnana teh para mitra babarengan atanapi reurejengan jeung anakna Mang Amud nu katelah bulan kitu. Hasilna nyaeta teu doa, teu ngarujukan samalih pahamjah sacara demonstrasi cenah kitu para wargi sadaya. Harita teh para wargi sadaya netelakeun yen cenah jangnana teh geus boga kikineuan, geus boga picaloneun, geus boga calon pipamajikaneun alias geus boga bebene kitu para mitra sadaya. Kumaha terasna ieu dongeng mangga urang teraskeun deui atuh Mang Jaya sapara kancang haturkeun wilujeng ngadangukeun. Para wargi anu mulia beurang kaganti ku peuting wanci magrib geus kaliwat datang mangsa Isya. Pahamjah meni nyeri beheung sosongeteun ngarasa kesel ku ayeuna pamajikanana jeung alona nu barang beuli ka toko. Sakitu initna rada beurang keneh apancan aya keneh mulang. Nepi ka karasa ku pahamjah asa kesel cicing. Nu matak para mitra kitu we sakapeung ngagoler dina kursi, sakapeung leuleumpangan di jero imah. Nepi ka diburuan sakapeung gek diuk ngarep-ngarep nu ka toko. Lila eueuh bae datang. Kira-kira wanci tabu 8 peuting daratan Bu Halimah jeung Neng Esti. Teu wuduh meuni angkaribung balanjaan Neng Esti tetela loba naker. Sagala dibeuli. Jeung nade ku Bu Halimah ge dianteur ka hayangna Neng Esti. Pamikir duit-duit manehna dibelikeun ku manehanana. Nah make usil teuing cenah kitu. Meuli baju, meuli calana panjang, meuli kaos jeung meuli sapatu, malah meuli sapatu ge teu cukup ku sarampasan. Da ieu make jeung meuli tilu rampasan sagala rupa. Pahamjah teu buru ngarasa kaget, nempo Neng Esti balanjaanana meuni satamruan. Nu matak basa Neng Esti jeung Bu Halimah geus dariuk, poe pahamjah mah nyarita kieu. Uluh eta si Neneng. Sapertos nu bade muka toko we geuning balanjaan teh meuni sagala digaleuk. Resep tu da mamang marirah pangaosna. Bari barang lagi benih sarai, teu kawon ku barang-barang nu aya di kota di Jakarta. Jung Neng Esti nangtung terus muru balanjaanana. Kop nyalak nyokot calana jin terus dibeng-brengkeun hareupeun mamangna bari pokna. Calana ieu mamang pangaosna mah mirah setengaheun meser di Jakarta mamang. Kaos oge di dieu mah aya
asa tiluaneun upami di ditu meser hiji di dieu tilu resepnya memangnya pembibi teh enggal mah ngajak uwi lah resep keneh balanya teh memang nya iraha deui we atuh neneng seueur keneh waktos lami keneh apa di dieu teh sanes meni capek ibu manganteur teh neneng lah ada eta upama teu enggal diajak wangsul masih gana nepi ka tengah peuting da moal capek meureun neneng teh nya neng hayu urang tuang heula atuh anggur lah cek Bu Halimah bari gap leungeun kana leungeun Neng Esti ngajak dahar tapi Neng Esti gideung teu acan hoyong bi ke bade nyimpen ieu heula balanjaan ka kamar nya jong atuh nya Neng Esti meresan balanjaanana sup dibawa ka jero kamar kaluar deui geus ganti pakaian malah make kaos weuteuh kahandap make calana jin weuteuh kaos warna koneng kahandap calana jin warna biru anu sapasna pisan puguh we katempona teh mata kresep diek diuk gigireun mamangna bari pok tumanya kanana can meuli mah puguh acan neneng pokna pahamjah bangun anu bingung pipikiranana duka kumaha deui hate pahamjah jadi marudah bet inget baik anu jadi anak sok sieun nu jadi anak tinemu jeung bancang pakewu sok sieun nu jadi anak meunang kacilakaan geuning meuni laminya moal angkat keluar kota mah Neng Esti neuteub ka mamangna gancang ku pahamjah di walon sigana mah moal neneng ari nyaba tebih mah keluar kota mah margi henteu nyanak artos seueur namun duka upami ameng karencangan rada tebih mah kitu nya mugi-mugi we sing enga mulih deui neneng hawa tos neneng tos kesel apalai tepang sumun mamang mah Neng Esti luk tungkul ngarasa era oge ngadenge omongan mamangna kitu sasat ngaheureuyan ka manehna nu memangnya geus sono hayang geura tepung jeung jangnana nama ya dipayun Ceu Intan nyaurkeun cenah mah tadi aya di Mang Amud nyata teh apana cek Bu Halimah memangnya bieu basa manehna rek asup kaburuan imah tepung jeung tatangana nu ngaran Ibu Inten kalayan ngabejakeun ka Bu Halimah ngeunaan Mang Amud tadi sore nganyang kadinya pahamjah gancang ngajawab nu tetela hatena mah keheul oge ka Bu Inten teh make ngabijakeun soal eta sagala boro tadina mah rek dilusiahkeun pamikirna asa taya guna taya mangfaatna dibejakeun ka pamajikanana kari-kari ayeuna pamajikanana harita tebet nyahueun manten nya teu bisa majar kumaha deui bae geus kitu mah iwati kudu nerangkeun sakur kajadian sabenerna ngeunaan kajadian sore tadi memangnya tadi sore aya Mang Amud ka dieu ibuna rek nanahaon cenah Bu Halimah nyaritana rada nyereng eta pangaruh hate rada keheul jeung amek ka Mang Amud ngabejakeun soal si Ujang babakuna mah ngabejakeun kumaha Bu Halimah ngarasa panasaran ngabejakeun kieu barabat pahamjah ngadongengkeun kajadian tadi sore sakur omongan Mang Amud jeung manehna dibejakeun ku Bu Halimah oh kitu nah terus ka mana atuh si Ujang teh nya eueuh balik wae geuning Bu Halimah daek teu daek ngarasa hariwang barang manehna ngadenge beja ti salakina yen Mang Jangnana balikna mangsa peuting ninggalkeun imah Mang Amud bari teu bebeja heula sedengkeun ka imah teh apan teu datang nepi ka kiwari oge heuh sigana mah si Ujang teh amekeun meureun ka Mang Amud jeung ka Bimunah teh biasa we punung sanunya ho ku Mang Amud jeung Bimunah si Ujang dititah buru-buru ngawin si Wulan meureun kitu karo-karo gelo mun nya teh anak urang daekeun hadena we mungeun pan geuning milih idit syukurlah mending si Ujang mah ngajauhan si Wulan era bari ge ku batur boga anak hahadean jeung nu pireuk jadi ku bapana disebutkeun antara Wulan jeung anak urang geus sinapa jauh kitu oh disebutkeun ku apa ge dicaritakeun pokona mah malah dibejakeun yen si Ujang teh geus boga pipamajikaneun nu leuwih sagala-galana batan Wulan geus boga bebeni karipruk we kawin malah geus ditanyaan gitu panuju lah sugan we mun si Ujang ngalanto deui ka imahna teh ku si Amud jeung ku si Munah teh si Ujang dititah mulang deui nah atuh ka mana atuh anak urang teh cenah ieu apana leos anak urang teh nya lah hariwang mama Bu Halimah bet ngadak-ngadak melang hariwang najan nu jadi anak geus dewasa bari jeung lalaki tetep we ari rasa melang jeung hariwang mah aya sahanteuna kanyaah indung ka anak
salawasna nganteng taya pegatna. Oh isukan mah ku parek ditatanyakeun ka babaturanana sugan aya ulin di babaturanana. Tapi kahayang mah memeh ku urang teh di teangan teh kurunyung datang atunya. Oh nya kitu ari kahayang mah kabeh oge. Ngan mun poe isuk eueuh balik kapaksa ku bapa rek diusahakeun bapa rek maluruh ka sakur babaturanana nu sakira bapa nyaho kitu ngan eta we siluan can cager cenah apana. Wah acan duka kumaha jeung duka kunaon ama mun dibandelna keur panyakit si Wulan teh hese diubar aberna hese dicagerkeunana cenah kitu penyakit toraka meureun. Bu Halimah nyarita make seuring ngahehe kawas anu puas kana kaayaan Wulan nu keur meunang musibah model kitu. Neng Esti ngabandungan obrolan antara mamangna jeung bibina harita muncul rasa penasaran. Utamana mah sanggeus mamangna jeung bibina nyabit-nyabit ngaran Wulan. Nyabit-nyabit kaayaan jangnana nu can balik. Kurunyung paramid kajurung ku hayang leuwih antem pokoe Wulan tumanya ka mamangna. Sanes Wulan para mitra Neng Esti. Saha kitu Wulan teh mangna? Budak urang kampung neneng nganya kitu we gede hate make bogoh ka jangnana. Nyamang jeung ibuna teh satuju atuh. Piraku ari kudu gaminantu pantar si Wulan mah. Ari kitu kumaha kaayaan Wulan teh mang? Pireu. Neng Esti kerung red ka bibina bari pokna. Ngalaras eta nuju dengan Wulan teh pireu bi. Memangnya neneng ngan ieu mah lah. Pireuna oge kawas pireu diheureuyan kudu jahat kudu deleka. Da mimitina mah henteu teu kitu. Ya mah kitu we dadak-dadakan geus 4 bulan pireu teu bisa ngomong. Watos teuing nya bi nya. Neng Esti paroman jadi alum nguyung. Dina hatena mah bet milu ngahlas milung nemang karunyakeun kana kaayaan Wulan harita. Kasawang we ku Esti kumaha tu ngaranna kumaha tu geunahna kaayaan Wulan. Esti mah ngiring sedih bi. Lah na make ngiring sedih sagala neneng bibi mah. Puas we nu aya atoh nu aya. Ngarah aya akal supaya aya alasan pikeun megatkeun ka cinta nu jadi anak bi. Supaya nana teu tulus kawin jeung nu ngaran Wulan kitu. Mangge. Siapa madegan jeung ibi teh jeung ibi hidup. Ye Neng Esti. Mang teh atoh we nu aya bunga nu aya. Mun kaayaan si Wulan gitu terus ngara anak mang ngajauhan teu tulus kawin ka si Wulan. Teu kenging kitu bi oge mang sakedahna maliamna urang tulung tinulungan kanu nuju menak katunggaraan. Kanu nuju menak cocobi komo ieu. Paneng Wulan teh bogoheun kana ngakangna. Sakedahna mah ku urang dibantuan tulungan ngiring narekahan saporos damang deui. Ngomongna Neng Esti dareuda. Kawas nu bener-bener milu nangsa. Barang ngadenge omongan emangna jeung bibina ngeunaan kaayaan Wulan. Lah, ari neneng, na pantes kitu bibi boga minantu ka urang kampung. Naon bentenna urang kampung sareng urang kota bi. Dan nu aya di kota ge seuseurna mah kawitna ti kampung. Mung pedah lami aya di kota jadi gumenak. Sok ngahina ka urang kampung si dusun meledug. Teu sadar padahal mah nu nyanggem kitu teh asal-asalna mah ti kampung. Neneng toslah ulang emutan we soal Wulan. Anak mangge can puguh bogoheun moal ayeuna teh lilir pikir dicaang padangkeun hatena nepi ka aya maksud sigana mah keur ngajauhan Wulan ieu teh. Moal sering sumping ka bumi Wulan pamikangna teu bogoheun ka Wulan mah. Tapi penting tadi kanyataanna neneng. Panana ninggalkeun si Wulan jeung kolotna. Bari teu bebeja heula. Ieu hal teh moal burung hiji tanah, hiji totonen, hiji ciri. Yeunana geus teu bogoheun ka si Wulan. Kitu para mitra paham jah harita nyaritana. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Harita para mitra Neng Esti nyarita deui. Boaya hiji kajantenan nu sanes mang. Asa piraku kang nana dugi ka kitu kaayanana pamitu aya sabab musababna. Namun sanes hartosna teu bogoh mang margi abdi mah yakin pantara kang nana upami teh matos teu aya harapan. Kanu jenengan Wulan anjeunna bakal sasauran terus terang. Pameget mah pan kitu biasana tara mutuskeun susulumputan mang. Neneng geuning neneng mah sabaros nu bade be melaan si Wulan naon margina.
sedangkan apa namanya teh lain dulur lain baraya. Sanes dulur sanes baraya gitu tetep we urang mah gaduh kewajiban silih belaan sareng sasama jalmi bi komo ieu kasebat papacangan Kang Nana janten pilancekeun abdi wajib abdi narekahan mantuan tulung sangkan ceuwulan tiasa damang deui enjing bade amang abdi ka bumina. Neng Esti siga nu bener-bener hayang bebela kanu ngaran Wulan nepi ka nekadkeun nyepoe isuk manehna hayang nepungan ka Wulan. Paham jah jeung Bu Halimah najan kumaha teu panuju mun alona rek nepungan ka Wulan ku kitu napok paham jah nyare. Ulah neneng ulah ka ditu bade naon barina oge ka ditu sagala lah. Muhu neneng lah. Pat asana teh da sanes sabaraya sanes wargi sareng deui bakal kumaki we bakal diolo-olo upami seug kurang di tepangan ka ditu mah. Jabiti di kampung teh neneng wah neneng moal betah we aya di ditu sareng deui nya kitu sanaos kumaha. Mang mah teu doa mun seug anak mang kudu laksana kawin ka si Wulan. Pokona mah ulah neneng ulah ka ditu. Olo-olo geura da ieu mah kumaha atuh si Wulan mah. Jadi ogohan aker ka ditu ka dieu ubar-ubar luar aber. Kudu dianteur we ku anak bibi. Janten Kang Nana sok nyarengan Ceu Wulan nya tatami. Kang Nana sok nganteur Ceu Wulan alanom. Neng Esti rutret antara ka mamangna jeung ka bibina. Matak oge kitu da sok daekaan kitu neneng. Da meureunna dipaksa atawa daek ku kapaksa neneng. Abdi mah abdi malihan nyangki yen pangna Kang Nana kersa nyarengan Ceu Wulan ka ditu ka dieu teh hiji tawis, ageung duriat, ageung kacinta. Pami teu cinta teu bogoh mah moal kersa nyarengan mung eta we. Tadi emang nyabit-nyabit yen Kang Nana parantos aya pijodoeun salian ti Ceu Wulan nah saha kitu istrina teh mang? Sareng urang mana deui? Neng Esti lila neuteub kapaham jah di barung kurasa panasaran. Dikitukeun mah para mitra leng paham jah ngahuleng rada lila. Manehna ngarasa bingung ngepikeun ngajawabna. Mun dibejakeun terus terang bisi jinisna mah teu bogoheun. Komo ayeuna geus nyahueun yen nana aya nu bogoheun. Wulan buktina. Boa Neng Esti mah jadi teu bogoheun da kitu kabuktianana geuning siga nu nyaah ka Wulan. Hari itu dibejakeun da pananyakeun tungtungna mangahuleng we paham jah bingung rek ngajawabna. Kitu kumaha kieu kumaha ceuk paribasana. Bu Halimah surti kana kaayaan salakina nu semu ngemu kabingung. Pikeun ngajawabna, pikeun nerangkeunana ku kitu napok Bu Halimah nerangkeun kieu. Neneng sangem bibi manya asa can waktosna ku bibi sareng ku emang hal eta diuningakeun ayeuna. Kajabi pamitos kantenan anak bibi Kang Jangnana tebih ti si Wulan. Jabi ti kitu bibi mah teu acan yakin kana kaayaan istrina saha nu terang ukur sepungkul ukur palai babalayan hungkul kitu. Neng Esti ngarenyu imut. Bibi sareng mang mah kawas nu kamurang kalih wae nya. Tos diancokeun kanggo pijodoeun Kang Nana bari sareng tacan kantenan eta istri teh bogoh heunteuna. Sedengkeun tos kantenan bogoh sareng ageung duriat bari abdi yakin Kang Nana oge sami bogohna betsina patebih. Betsina papisah. Lah bibi mah sok aya-aya bae. Sanes kumaha abdi mah bari samantuan Kang Nana kanggo narekahan Ceu Wulan. Dala upami Kang Nana tos alimeun nyarengan Ceu Wulan, tatama oge abdi moal bade galideur hawatos. Sok sieun kaayaan Ceu Wulan kitu terasa teterasan. Ku kituna ayeuna mah uningakeun we ka abdi di mana lemburna Ceu Wulan teh. Enjing abdi bade nepangan ka ditu ka bumina. Kitu popokan Neng Esti. Maksa para mitra kamamangna jeung kabibina supaya daek ngabejakeun di mana lemurna Wulan. Nya lantaran nyaah kanu jadi alo jeung ngajaga bisi alona teu betaheun mun teu dibejaan. Kapaksa daek teu daek. Mamang jeung bibina Neng Esti, Bu Halimah jeung paham jah ngabejakeun lemur pamatuhan Mang Amud. Malah dibejakeun lebah-lebahna sagala. Geus meunang jawaban ti Bu Halimah jeung ti paham jah kitu mah ngarasa bunga oge ceul keur Neng Esti. Manehna gilig niat dina hatena. Yen poe ieu rek nepungan ka Mang Amud jeung ka bimuna. Bari hayang ngayakinkeun kaayaan Wulan nu sabenerna. Jeung sugan manehna bisa marengan narekahan ngubaran. Komo mun teh mahnana terus mungeun nepungan ke ka Wulan, nya manehna nu ngabogaan kawajiban pikeun nulunganana. Ngingetkeun sarua pada awewe. Sarta najan teu katalian ku kaayaan
harita ge ngingetkeun para mitra. Wulan kabogohnana hapunten. Sanajana teu katalian ku kaayaan wulan kabogohnana oge, geus jadi kabiasaan keur Neng Esti nu di Jakarta oge resep tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Daek bebela kasasama nu keur manggih katunggaraan. Memang teu karasa nyerirekna waktu ari dipake ngobrol mah. Malah nya kitu sigana teh lantaran capek tas ider-ideran jeung Bu Halimah. Oge capek can reureuh bener-bener barang datang ti Jakarta. Neng Esti pamitan ka mamangna jeung ka bibina rek reureuh heula jeung eta deui panonna karasa peurih jeung cepel karasa tunduh. Ngaso heula ngaso para mitra. Para mitra kaum dangu, ku mamangna jeung ku bibina Neng Esti teu dicarek, malah pokna ge jung rek sare heula mah. Ongkohan geus peuting jeung ngarasakeun kaalonan nu capek tas ider-ideran. Nya geus diininan kitu mah teu ngangkekeun deui sup Neng Esti ka anggona. Goledag dugsek Neng Esti harita keneh kawas nu keuna ku sirep wae sare tibra nakeran. Yakin Neng Esti geus tibra sarena paham jah nu masih keneh aya di patengahan imah jeung pamajikanana pok ngomong lalaunan satengah ngaharewos. Ibuna kade ieu Rusia ulah nepi ka bocor. Lantaran mun bocor ka Neng Esti bahaya alamat urang cilaka. Nya puguh ulah nepi ka bocor komo ieu nganeng Esti. Najanya alo urang tapi sigana hese rek diajak saha teh jeung urang. Neng Esti kawas nu berat keneh kasih wulan batan ka urang. Bu Halimah dina ngajawabna nyaritana sarua jeung paham jah. Satengah nu haharewosan sigana keresieun aya nu ngadengeun. Najan nya yakin ya Neng Esti geus tibrasare, tapi kasieun mah aya sieun omongan manehanana sasat ngomongkeun soal hiji Rusia gede. Kanyahoan kunurian kaasup ku Neng Esti. Kumaha nya mun awal akhir si Ujang nyahoeun nya? Oh nya sing rikip we dina tingkah laku tina paripolah urang. Jawati kitu kadewe deui. Mun si Ujang ulah ngomong nu lain-lain, bisinya si Ujang gedekeun duriat ka si Wulan. Kumaha lamun si Ujang curigaeun ka urang? Ya moal curigaeun ge ari urang narikip mah dina nyember Rusia mah. Tempas paham jah ngayakinkeun pisan. Kumaha mun ka si Ujang aya nu ngabejaannya? Heuh aya nu ngabejaan ka si Ujang. Bu Halimah neuteup ka pahamnya. Heuh nya. Kumaha atuh mun ditamah dewe atuh nya ieu mah. Kai pertama ka Mama Eyang sangkan itu. Lain Mama Eyang, Mama Enyang. Oh nya Mama Enyang. Lah sepoho deui. Sangkan leuwih parna bari supaya ulah gancang dikanyahokeun ku sejen. Nya kitu atuh sigana mah jalan rikipnya jeung lantip. Apana keun lah. Pagesto ibu rek nepungan deui ka Mama Enyang. Ngabandungan obrolan antara Pahamjah jeung Bu Halimah. Estu sigana keur pinuh ku Rusia. Malah make nyabit-nyabit terapnukan salah saurang sepuh nu katelah Mama Enyang. Duh karek naon? Nu nyaho kana maksudna jeung anu ngajadikeun kaayaan Wulan pangna katarajang panyakit pire oge. Apaan ngan Pahamjah jeung Bu Halimah nu nyahoeunana. Ngan kumaranehna ngahajadi sidem. Dirusiakeun puguhnya kitu, maranehna ngabogaan maksud anu mandiri nu aya pakuat pakaitna jeung nana. Di sejen tempat kacaritakeun kaayaan dipadumukan istri geulis nu katelah Enden Kancanawati. Peuting eta nyimas Kancanawati nu katelah Enden Kancanawati keur diuk pahareup-hareup di jero rohangan gede salureun kamar sare. Akibat ku pangolona Enden Kancanawati jeung pangaruh ilmu panemu nyimas Kancanawati nu dibarengan ku kakuatan gaib bari ngagayu ilmu lelemut nepi ka jangnana nu asalna pengkuh. Teu burung pasrah sumerah nganteur karepna Enden Kancanawati. Jangnana saurang jajaka nu sasatna masih keneh barang weuteuhan. Teu burung bedah tanggulan para mitra daek harita teh para mitra sadaya ngalayanan Enden Kancanawati. Kiwari oge samemeh manehna pindah ka patengahan eta kamar nu ublug gablag lalega. Tas milampah heula pagawean tetela para mitra pada melanu pinuh kanircaan. Dina kaayaan keur kitu rarasaan jangnana mah asa eling asa henteu. Asa aya dina pangimpian tapi deui inget kana sagala-galana. Palebah dieu Enden Kancanawati lain jalma samanea. Manehna saurang dukun lepus
lain baik geus ingkar sagala rupana tapi oge pohara jahatna. Pohara telengesna sabener nama. Nya lantaran ku kajahatan jeung katelengesan eta Nen Kancanawati para wargi sadaya daek ngantur kana pamenta bangsa setan siluman. Pangna dirina kasebut awet ngora siga mojang, siga kaayaan awewe can rimitan padahal mah sanyana manehna umurna geus 100 tahun leuwih. Hadena jangnana can nyahoeun kana kaayaan jeung kabiasaan Nen Kancanawati nuliana. Cacakan munyahoeun mah Nen Kancanawati sajabana ti resep para mitra ulin jeung lalaki nu bujangan oge resep nguyup getih terutama mojang-mojang anu geulis, mojang-mojang anu geulis. Yakin bakal kabur ninggalkeun eta tempat mun na bisa teh mah. Tapi nya kitu kulantaran pohara rikipna dina nyimpen Rusia. Nulian taya nu nyahoeun kana kaayaan jeung kalakuan Nen Kancanawati. Nu dipikanyaho ku pihak ti piluaran. Iwati Nen Kancanawati saurang dukun lepus. Purah tutulung kanu butuh, purah tatalang kanu susah. Para mitra kajal manu gering bari teu bisa diubaran kuno ku cara model kadokteran. Nu matak pantes mun ayeuna sanyana di kamar-kamar nu ngajajar di jerona dieusi ku mojang-mojang gareulis. Bari sanyana kabeh oge keur gareuring, boh gering jasad, boh gering batin. Nya jangnana can nyahoeun mun di jero eta gedong di masing-masing kamar anu harita nutup. Sanyana mah aya 7 urang wanoja geulis keur uubar. Monok di dinya sasat mah diopnam. Bari eta wanoja anu 7 urang teh teu nyahoeun yen sanyana mah dukun jahat Nen Kancanawati ngabogaan masuk anu mandiri ka manehna. Kaayaan jangnana lir patung hirup akibat pangaruh Nen Kancanawati sasat geus nyulusup kana sumsum balung jangnana. Nepi ka ayeuna para mitra kaayaan jangnana daek para mitra diajak kitu bae ge dititah kumaha oge diparentah ku Nen Kancanawati. Nana, kuring Nen, walon jangnana bari panonna mah teu ngiceup-ngiceup, nutup ka Nyimas Kancanawati komo ayeuna. Apa Nyimas Kancanawati mah dina sajeroning dieu pahareup-hareup jeung jangnana teu apari teu kasangsangan ku naon-naon. Sanggeus anjeun aya dina di dieu sapoe 2 peuting. Pohara sugemana keur kuring ngarasa pohara bagjana. Malah terus terang asa kakara ayeuna kuring meunang kabagjaan nu taya wates wangena. Sanggeus kuring jeung anjeun harita mah balayar di sabudra kabagjaan. Nuhun ari sare Nen ngaros bagja mah galahnya kitu kuring ngarasa bunga nu taya babandingan anak Nen. Komo kuring mah saumur dumelah hirup di pawenangan kakara ayeuna. Naon teh? Hirup terang sareng salira ngasaan hirup bagja asa di sawarga dunya kitu. Para mitra anu mulia jangnana nyarita kitu. Jujur dina nyarita manehna teu sadar yen pangna nurut ngagugu nganteur kahayang Nen Kancanawati taya lian iwati lantaran ilmu gaibna Nen Kancanawati. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Harita Nen Kancanawati nanya, nah teu bohong ngomongan anjeun teh nana? Henteu. Ari jeung Wulan? Jeung Wulan kuring mah can pernah milampah, cara nu pilampah ku kuring jeung anjeun Nen. Syukur, inget ka Wulan? Nyimas Kancanawati neuteub seukeut bari ngaluarkeun ilmu pangabaran kanana. Inget. Keur gering pireu lain Wulan teh nana? Bener. Karunya henteu? Karunya ah. Pen bae da anak batur. Pan bogoh anjeun teh? Para itu mah bener kebogoh kuring ayeuna mah teu bogoh. Naha? Ayeuna mah ya gentosna nu langkung geulis, langkung matak sugema. Bari kaayaan yakin salira sakti mandraguna. Aya salira nu parantos maparin hiji kabagjaan. Nah, make kudu mikiran nu saejen. Make kudu nginget-nginget atawa ngaharepkeun Wulan. Bogoh kitu anjeun ka kuringnana? Bogoh mah langkung ti kitu ka oyong mah. Terus we di dieu sasarengan sareng salira ngaraungal usik. Urang tiasa silih simbeuh ku kanikmatan. Syukur atunya. Memang eta nu diharapkeun ku kuring ogenana. Najan kitu dina hiji waktu mah Wulan perlu dibawa ka dieu. Bawa ka dieu. Bener ngarah bisa diubaran. Ngarah bisa cager deui sarta iwati kuring. Nu bakal nyageurkeunana sarta iwati kuring nu nyaho kana kaayaan panyakit Wulan. Malah kuring nyaho
sahanu ngahareuyan wulan oge. Jang nana najannya pipikiran geus dipangaruhan ku Enden Kancanawati. Teu burung kerung ngadenge omongan Enden Kancanawati kitu. Nen bakal ngubaran wulan, bener. Bakal bisa cager deui wulan teh, bisa. Nen uninga sahanu ngahareuyan nu ngakibatkeun wulan gering, nyaho. Saha? Can waktuna anjeunna nyahonana. Ayeuna mah yu urang silih-simeuh deui ku kabagjaan. Jung Nen Kancanawati nangtung nyakituna nage nangtung. Para mitra tuluy silih tungtun ngareneng asup ka jero rohangan. Tapi kakara maranehna goledag kadenge di luareun eta rohangan aya nu kaketrok. Puguh we Nen Kancanawati pohara keheuleunnana. Rek para mitra sadaya harita teh ngobrol jeung nana. Aya nu kaketrok kana panto ku Niang Hudang. Si Dengdang dina biwiranjang bari tumanya. Saha? Abdi Sunen. Punten ngaganggu ieu. Tamah nu di luar teh laki Sabta Seta. Nu harita keketrok kana eta panto padumukan Enden Kancanawati. Kurang ajar sia. Kunaon nyampeurkeun ngaganggu wae nya ka kami. Bari ku kami teu diharapkeun malin oge. Daek datang teu karana dionang ku kami. Pohara amakeunana Enden Kancanawati harita. Punten Nen upami teu peryogi mah moal ngaganggu ka saleureut Nen teh Sun. Daguan sakedeung. Jung Nyi Kancanawati nangtung rap make papakean. Memeh ngaleos kaluar ti eta kamar ngalieu keula kanana. Celengok tarangna di Sun bari popna. Nana daguan sakedeung nya. Kuring moal lila rek nempungan heula si Sabta Seta. Bisa aya kepentingan keur kuring. Daguannya bageurnya. Nyuk sumangga Nen. Faktosna seep di para mitra. Lugi ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta nu namina Ingkar. Ye dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian kagenep.